Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa alihi. Alam dunia geus paciweung, bencana datang ngeureyeung, nu maksiat beuki maceun, nu ibadah beuki eueuh. Alam dunia beuki keung, loba jalma nu malaweung, nu doraka beuki anteng, karena ibadah teu mayeng. Alam dunia beuki ruksak, nu doraka pabalatak, pamarentah geus teu mihak, ka umat Islam geus nincak. Alam dunia geus pakewuh, ku bencana angin puyuh, loba tangkal anu rubuh, katut imah gera runtuh. Alam dunia beuki ancur, jalma-jalma geus lalacur, silih hewan jeung dulur, poho kana alam kubur. Alam dunia beuki poek, geus loba jalma nu fasek, umat Islam silih ledek, ka ulama wani ngadek. Alam dunia beuki anggar, loba jalma nu sasar, kana takdir geus teu sadar, maksiat dianggap wajar. Alam dunia geus teu caang, loba beja nu mangmang, ngabohong geus teu kapalang, berita geus nyararimpang. Alam dunia geus teu anggar, loba jalma nu lieur, ka pasantren beuki minder, kana salat ngabalieur. Dunia geus tere kiamat, hayu gancang geura taubat, geura jauhan maksiat, mebagya dunia akhirat. Allahumma salli wa sallim wa barik